Mbak orang di kawitan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du, faya ayyuhal hadirun, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna iddatash shuhur indallahi isna asara syahran fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ardh minha arba'atu hurum zalika dinul qayyim. Shadaqallahul adzim wallahu a'lam bi muradih. Anu kusim kuring dipahormat, mugia sadayana dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala, ka sadayana pengurus DKM Masjid Al-Ihwan Picung Kampung Leuwi Seeng, sinareng sadayana Bapak Ibu Majelis Taklim aparatur pemerintahan, sinareng sadayana masyarakat anu aya di wilayah Kadusunan Kampung Leuwi Seeng, mugia teras tumeras aya dina rahmat sinareng magfirah Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Langkung dipayun anu langkung utami, mangga urang sami-sami urang manjatkeun puji sarta syukur ka Allah anu Maha Ghafur, anu mana alhamdulillah wa syukru ni'amillah bi kudratillah bi karomatillah. Alhamdulillah abdi sadayana masih kene dipaparin sisa yuswa ku Allah Subhanahu wa taala, sinareng didugikeun kana sasi anu dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala, nyaeta sasi pertama dina bulan Hijriyah, nyaeta kaping hiji Muharram 1440 Hijriyah ieu. Mugia yuswa abdi sadayana teras tumeras dibarokahan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Salawat sinareng salam mugia tetap salamina dilimpah curahkan ka panutan alam, yakni habibana wa nabiyana kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tehilap salawat sinareng salam eta mugia salamina digolontorkan ka sadayana keluargana, para sahabatna, para tabiin tabiatna, ka para masyayih, ka sadayana umatna, termasuk abdi sadayana umat akhir zaman. Mugia abdi sadayana kaing syafaatul uzma di kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sinarang abdi sadayana diangken umat kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ummati ummati ummati. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Para wargi hadirin hadirat rahimakumullah,
Mangga urang sami-sami urang niatan heula calik di ieu makom, nyaeta urang sami-sami itikaf. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu itikafa fi hadal masjid taqurban ilallah madumtu bihi sunnatalillahi ta'ala. Satu acana simkuring badai ngadugikan dina hanca deresan ieu, mangga urang sami-sami urang munajat ngadua ka Allah subhanahu wa ta'ala. Di antawisna anu kahiji kanggo simkuring para bapa, para ibu, majlis taklim al-ihwan, sinareng sadayana masyarakat, mugia sadayana dina sadidintena nuju milarian rizkina, milarian maisah kasabena. Mugia sadayana sing dilalancarkeun ku Allah subhanahu wa ta'ala kang rizki anu halal anu barokah kanggo pibekelen ibadah ka Gusti Allah subhanahu wa ta'ala, sinarang tiasa ditasorupkeun deui di jalan Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bibarokati surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Barokah Fatihah salajengna kanggo sadayana pala putra putri abdi sadayana, kanggo abdi sadayana karesan nuju talabul ilmina, baik di pendidikan formalna non formalna, di pondok pesantrena dugikeun ka perguruan tinggina, majlis taklim atanapi dina kursusna, mugia sadayana ku Allah subhanahu wa ta'ala sing dilancarkeun dina talabul ilmina kenging ilmu anu barokah, anu manfaat, tambih-tambih kasayan, tambih-tambih amal. Mugia ku barokahna eta ilmu, insyaallah abdi sadayana diangkatkeun darajat martabat di hadapan Allah subhanahu wa ta'ala, sing janten ilmu anu manfaat dunia akhiratna. Allahumma anfa'na bima 'alamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman nafi'an min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Barokah Fatihah salajengna urang doakeun kanggo sadayana ibu-ibu anu karesan nuju ka kandungan, mugia sing salamet anu ngandungna anu dikandungna sing dilancarkeun dina waktos babarana, murangkalihna sing jantan murangkalih anu soleh-solehah, di antawisna anu nuju haramil kanggo ibu Dede Hamidah, ibu Sinta, ibu Asih, ibu Ratih, ibu Siti Habibah, ibu Hani, ibu Dewi Awa Alawiyah, mangenten istrina Jang Adi, teras raina pun bojo neng Sri Rahayu di Bandung. Kum kasadayana banten kaum muslimat anu karesan nuju ka kandungan sing disalametkeun saha saha bu mantu sana mina saha ibu Ansoriyah Ajijah. Oh mohon ibu Ansoriyah Ajijah ya, mantuna ibu Nong. Kum kasadayana panten kaum muslimat anu nuju ka haramilna, mugia sing salamet anu ngandung anu dikandungna sadayana,
termasuk anu parantos rumah tangga na tajan gaduh keturunan tapi tajan haramilna mugia sing enggal gaduh keturunan sing dipaparin kasobaran katawakalan ku Allah Subhanahu wa taala sadayana bi barokati surah al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Udang doakeun kanggo sadayana anu nuju tedaramang baik tedamang lahir tedamang batin mugia sadayana ku Allah Subhanahu wa taala kaum muslimin wal muslimat anu di kampung anu di kota atanapi anu nuju dirawat di rumah sakit mugia sadayana ku Allah Subhanahu wa taala sing disehatkeun deui sakumaha biharana termasuk mugia ku wasilah eta tedamangna sing jantan kiparat mupus kana dosa marantena sadayana dipaparin kasobaran katawakalan ku Allah Subhanahu wa taala wabil khusus kanggo ibu kokom Bapak Amin teras Bapak Haji Endang Badrudin Bapak Haji Abdul Fatah Kang Udung teras Ibu Dede teras Ibu Atik teras Bapak Kiai Haji Dede Jenal Abidin, pimpinan pesantren Al-Muqawamah dirawat di rumah sakit SMC Kum Kasadayana. Mugia sadayana nuju tedaramang sing dipaparin kesehatan deui ku Allah Subhanahu wa taala termasuk Bapak Enang di panyalahan. Allahumma rabban nasi adih bil ba'sa isbi anta syafila sipa ila sipauka sipaan laikudirhu saqoma al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Barokah anu salajengna urang ngadua ka Allah Subhanahu wa taala kanggo sagarupi pamaksadan abdi sadayana baik pamaksa dan dunia akhiratna mugia sing dilalancarkeun ku Allah Subhanahu wa taala kanggo pamajengan ieu majlis taklim Al Ihwan atanapi majlis taklim Asipa sinareng sadayana nu aya di Kampung Leuwih Seeng termasuk kanggo pembangunan Masjid Jami Nurul Iman mugia sadayana ku Allah Subhanahu wa taala sing dilancarkeun sadayana termasuk pamaksa dan sadayana pala wargi samudayana Allah uninga kana sagrupi pamaksa dan abdi sadayana anu aya dina manah para ibu samudayana mugia sadayana sing dilancarkeun ku Allah Subhanahu wa taala sadayana. Allahumma hasil maqasidi wa maqasidana fi umuri dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Barokah Fatihah salajengna urang doakeun kanggo sadayana almarhum almarhumah anu parantos ayah di alam barjahna mugia sadayana marantena sadayana almarhum almarhumah ngawitan ti Nabi Adam alaihissalam sareng Siti Hawa dugikeun ka duriah-duriahna dugikeun ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka sadayana keluargana para sahabatna para tabi'in tabi'atna kasadayana para masyayih guru-guru abdi sadayana ibu rama abdi sadayana
guru-guru amti sadayana kasadayana kaum muslimin wal muslimat di masrik dugikeun ka magribna atanapi anu parantos ngawakapkeun ieu tanah kanggo ieu sarana ieu masjid majlis taklim ieu mugia sadayana di alam barjahna teras tumeras aya dina rahmat magfirah Allah Subhanahu wa taala ditampi iman Islamna dihapunten sagar pidosa perdosana kalawan aya dina ridho magfirah Allah Subhanahu wa taala wa ila arwahihim almarhum almaghfurlah kasa guru-guru di sana Kiai Haji Mustofa Kiai Haji Mamun Kang Ajengan Dodo Kiai Haji Endang Sari Kiai Pak Usman Dodo Kang Ajengan Abah Raja Allahumma gfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu'anhum Allahumma ij'al qabrahum raudatan min riyadil jinan wala taj'al qabrahum hufratan min hufratin nar bi barakati surah al-fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin ya Allah mugi aku barokahna pergantian sasi kaping hiji bulan Muharram mugi urang sadayana teras tumeras di barokahan yuswa abdi sadayana ku Allah Subhanahu wa taala menjadi momentum berhijrah kepada arah yang lebih baik sadayana mugia urang sadayana teras tumeras di barokahan yuswa abdi sadayana ku Allah Subhanahu wa taala sadayana bi barokati surah al-fatihah auzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladina an'amta 'alaihim Ghairil maghdubi 'alaihim Waladdallin Ila hadratin Nabi Mustafa bisafati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa jawajihi wa duriyatihi wa ahli baitil kiram salahumul al-fatiha a'udzu billahi minasyaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin summa ila hadrati jamil anbiya'i wal mursalin wal awliya'i was suhada'i was sholihin wa jamil malaikatil muqarrabin wa ila hadrati arba'ati sahabati sayyidina Abi Bakrin Siddiq sayyidina Umar bin Khattab sayyidina Utsman bin Affan sayyidina Ali karamallahu wajhah wa baqiyati sahabati Rasulillah ajmain al-Fatihah A'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin summa ila hadrati jami awliya Allahu ta'ala min masyarikil ardi ila magharibiha fi barriha wa bahriha ila simaliha khususan Syekh Abdul Qadir Zainal fil Bangladesh Syekh Abdul Muhib Amjahan Syekh Abdul wa ila hadrati abai wa abaina wa ummahati wa ummahatina wa azdadi wa zatina wa masyai masyahina wa ila arwahihim kasadayana guru-guru abdi sadayana budang abdi sadayana
kaum muslimin wal muslimat, mukminin wal mukminat, di alam barjahna ya dina rahmat. Allahumma gfir lahum warhamhum wa afihim wa anhum. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila hadrati mu'alifu hadal kitab muhtarul hadis Syekh Sayyid Ahmad Al-Hashimi, wa nafa'ana bi ulumihim fid dunya wal akhirah, wa ila hadrati Imam Bukhari wa Muslim wa Tirmidzi wa Nasa'i Ibnu Majah Abi Daud sadayana bi barokati wa nafa'ana bi ulumihim fid dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abadani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha.
barokati surah Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Allah, mugia namina parantos diijabkeun doa di sadayana. Mugia aya dina panampian Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para ibu, bapak, majlis taklim, al-ihwan picung, sadayana daramang ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah, urang sadayana ayana tekarawasnya yuswa urang sadayana. Urang ayana didugikan karena sasi kaping hiji sasi Muharramnya 1444 Hijriah. Alhamdulillah. Alhamdulillahnya ieu teh mangrupikeun tina salawiyos sakedapnya, tina salawiyos dauhan Allah Subhanahu wa taala dina Al-Qur'an dina surah At-Taubah ayat 36. Ieu teh mangrupikeun sadayana sasih teh ayat 12 nya. Ieu dasarna dina surah At-Taubah ayat 36. Di antawisna auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna iddatasyuhur indallah isna asyara syahron fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atu hurum zalika dzinul qayyim. Shadaqallahul adzim wallahu a'lam bimuradih. Anu pihartosna inna iddatasyuhur sayaktosna bimbilangan pirang-pirang bulan indallah mungguh Allah teh aya sabaraha nyaeta isna asyara aya 12 naonana syahron nyaeta bulana cik buktoskeun aya 12 bulan hijriah teh di antawisna ayeuna sasih Muharram, Syafar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, atapi Jumadil Sani nya, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah, aya 12 aya. Alhamdulillah urang didugikeun kana sasih Muharram ieu mangrupikeun sasih anu pertama dina bulan Hijriah. Urang ayeuna ku wasilahna urang kamari parantos ngaoskeun nyaeta ti bada asar atanapi bada maghrib doa akhir tahun atanapi awal tahunnya aya dipimpin ku DKM na masing-masing ku sesepuh guru urang sadayana atanapi wengi bada maghribna urang panginten sejak naon panginten nyambut ayana bulan hijriah aya pawai obor geunnya. Alhamdulillah wengi ti kampung leuwih saeng sareng sadayana panginten ka lalebak do ka mana ka garebu panten wah wengi ge seuleur pisan nya jalmi teh eta termasuk neme panginten ti di peringatan hari besar Islam Kecamatan Singaparna wengi pawe obor teh ti berbagai sami bu di mamana nya termasuk instruksi Bupati Tasikmalaya Kang Haji Ade Sugianto ngainstruksikeun sadayana doa bersama muhasyabah termasuk pawe obor wengi. Alhamdulillah neme panginten peringatan hari besar Islam Kecamatan Singaparna Muspika Kecamatan Singaparna baik KUA atanapi Pak Camat na Pak Danramil Pak Kapolsek sareng UPTD termasuk organisasi Islam nu aya di kecamatan teras kepala desa sekecamatan Singaparna masyarakat namege alhamdulillahnya pawe ta'aruf ti ngawitan ti berbagai pesantren nu aya di Kecamatan Singaparna namege alhamdulillah wah eueuh bu nya
henteu diriah-riah agama urang kusaha deui lamun teu ku urang sadayana nya name alhamdulillah name ti helipad pesantren Cipasung dugikeun ka alun-alun kecamatan Singa Parna termasuk name tabligh akbar murang kali madrasah diniyah TPA TPQ alhamdulillah gitunya. Tah mudah-mudahan we urang diniatan urang sejak takdim urang ngagungkeun li'i'la'i kalimatillah agama Allah insyaallah urang sadan di barokahan ku Allah subhanahu wa ta'ala amin ya Allah ya rabbal alamin. Tah ieu bulan teh nu parantos pi kitabillah parantos aya dina ketentuanana Allah subhanahu wa ta'ala di mana Allah kapungkur parantos nyiptakeun kana pirang-pirang langit sareng bumi nya termasuk dina eta 12 bulan teh aya 4 bulan anu hurum nyaeta hurum teh naon anu diharamkeun ku Allah subhanahu wa ta'ala jadi tekaing aya peperangan di antawisna sasih Rajab sasih Julqodah Julhijjah sareng sasih Muharram nya ta eta matak kadieuna teh dina ayatna teh dalika zinul qayyim ieu mangrupikeun ketetapan agama anu lurus teh qayyim teh ieu mangrupikeun agamana Allah subhanahu wa ta'ala kadieuna fala tadlimu fi hinna ang pusakum wa qatilul musyrikina kafah kadieuna teh kama yuqatilunakum kafah wa'lamu annallaha ma'al muttaqin janten urang sadayana tekeng berbuat dolim dina eta bulan teh nyeta diri-diri anjeun sareng sok perangan eta jami-jami musyrik jami-jami kafir kapah sakabehna eta ge sapertos parantos naon merangan jami-jami kafir ka urang sadayana secara ka kafah kitu nya sayaktosna wa'lamu sarang naon kudu uninga anjeun sayaktosna annallaha ma'al muttaqin sayaktosna Gusti Allah sarta jami-jami anu takwa terhadap Allah subhanahu wa ta'ala ya tah sakitu penten bu hapunten ieu ngabah bulan Allah subhanahu wa ta'ala bulan Islam teh aya 12 nya aya dasarna tina al Quranul Karim termasuk urang temanya bulan Islam teu diramekeun ku urang urang kakak ngarame-rame anu bulan naon Januari kitu nya anu Januari pas bulan Masehi teh leres matak aya bulan Qomariyah aya bulan Syamsiah teh nya berdasar peredaran bulan sareng peredaran matahari eta nya eta tos mangga kantun salajengna panginten hadis anu ka 855 nya eta tapi 850 genep nya di ibu mah panginten mangga qalilul fikhi nya eta sok qalilul fikhi ari saeutikna qalilul fikhi ari saeutikna qalilul fikhi ari pangsaeutikna ngartosna pahamna ahli fikih gitu nya ari saeutikna paham atanapi ngartosna ahli fikih khairun eta teh leuwih sae min kasiril ibadati tibatan seueurna jalmi ahli ibadah ieu teh ahli ibadah min ghairi ilmin tanpa sareng naonana ilmu na kitu nya kadituna mardudatun latuk balu kitu ditolak sareng moal ditarima ku Gusti Allah ibadahna lamun urang
ibadah henteu sareng elmuna. Berarti orang wajib kedah nyuprih elmu kitu nya. Mata engke aya alkisahna, engke aya alkisahna geuningan eta setan teh kakasieuna mah ku jalmi anu keur kulem daripada anu jalmi anu keur salat gini nya. Aya engke dina kisah kitab Durratun Nasihin eta teh aya diuningakeun nya. Ternyata oh di guar kadieu-kadieuna oh ejami anu salat mah salatna henteu sareng elmuna kitu nya. Ari jami anu kelemah oh ternyata jami anu ahli fakihan, jami anu ngartos gitu. Berarti jami anu berelmu. Sieuneun ke jami anu berelmu mambatahan ka jami anu keur salat. Matak setan teh sieuneun kunu kunu kulem daripada anu keur salat. Anu salat eta salatna henteu sareng elmuna kitu nya. Tadi antausna teh. Wakapa sareng cukup bil mar'i kahiji jalma naonana pikhan pahamna ngartosna ida abada di mana-mana ibadah eta mar'i eta hiji jalma Allaha ka Gusti Allah wakafa sareng cukup bil mar'i kahiji jalma naunana jahlan nyaeta bodona gitunya tengartos gitu ida ujiba dimana-mana dikagetkeun ieu mar'i biro'yihi kalawan naon biro'yihi teh pandanganana atanapi emutanana ieu mar'i wa innaman nasu sareng pastina ari jalma rozulani eta teh aya dua rozulani eta aya dua naon rizal gitu nya dua pamegat dua lalaki mukminun tegesna kahiji jalmi anu mukmin jalmi anu iman wajahilun sarang kadua jalmi anu anu jahil jalmi anu bodoh pala tu'di maka ulah milaraan anjeun al mukmina kajalma anu mukmin wala tuhawiri sareng ulah naon tuhawir sareng ulah maduan ulah mumusuhan anjeun al jahila ka jalmi anu bodoh tuhawir teh aya dihandapna aya minal muhawarati wahia al mukabarah nya silih lawanan al mukabarati teh wal muzadalati sareng silih mujadalah aya mujadalah teh silih debat kitu nya eta mohon rawa panantos ngewetkeun hukana ieu hadis saha At-Tubrani Imam Tubrani an Ibnu Amrin ya. Amar bin Amar Tras Qalilut Taufiki Ari Saetik Na Ari Saetik Na Naon Taufik Teh ari saeutikna taufik kitu nya taufik teh nyaeta aya wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq ai taufik teh naon nyaeta pitulung nya ta eta ari saeutikna taufik pitulung khairun
eta teh leuwih sae min kasiril akli tibatan seueurna lobana jalmi anu berakal. Wal aklu sareng ari akal gitu ya. Pi amri dunya dina masalah urusan dunya mador rotun eta teh mangrupikeun kamadaratan. Wal aklu sareng ari akal pi amri dini dina masalah urusan agama atanapi dina masalah urusan akhirat masar rotun eta teh mangrupikeun kabungahan cenah masar rotun teh rawa parantos ngariwayatkeun hukana ieu hadis saha Ibnu Asakir nyaeta Ibnu Asakir. Teras ku pila amar ku kudu ngaraksa anjeun kudu ngajaga anjeun bi amwalikum kana pirang-pirang harta anjeun an a'radikum tina pirang-pirang kahormatan anjeun wal yusoni sareng kudu migawe anjeun wal yusoni sareng kudu migawe punten pailna kapayun wal yusoni sareng kudu migawe kudu midamel saha ahadukum salah sahiji diantara araranjen bilisanihi kalawan lisana eta ahad andinihi nya eta tina agamana eta ahad. Rawa parantos ngariwatkeun hukana ieu hadis saha Ibnu Asakir nyaeta Ibnu Asyakir. Al-Qur'an ari namina Al-Qur'an. Ari namina Al-Qur'an. Wal Al-Qur'anu ari namina Al-Qur'an. Huwa ari ieu Al-Qur'an teh An-Nurul Mubinu. Eta teh cahaya anu mubin anu jelas waz dikru sarang dikru teh pitutur sami atanapi pangeling ya al hakimu anu hakim anu bijaksana gitu ya wasiratu sareng Al-Qur'an teh mangrupikeun sirat mangrupikeun jalan al-mustaqimu anu naon anu lempeng ya taeta al-mustaqim anu lempeng rawa pantos ngiwetkeun kana ieu hadis saha al-Baihaqi nya eta Imam Baihaqi ya. Teraskeun dua deui nya. Pamang dua deui kantun engke harap kaf. Al-Qur'anu ari Al-Qur'an. Yukra'u eta sok diaos, sok dibaca eta Al-Qur'an bi luhu nil arabi kalawan logatna kalawan bahasana orang Arab wa aswatiha sareng suantena suarana itu orang Arab wa iyakum sareng kudu naon kudu mikarempan anjeun wa
wa luhuna ahlil iski kana naon kana logatna ahli iski ari wa luhuna ahlil iski teh nyata kana logatna ahli naon ngarayu cina ya. Logatna teh merayu wa luhuna ahlil kita baini sareng logatna ahli dua kitab nyata dua kitab teh Toret sareng Injil fa innahu maka sanyana kalakuan sayaji'u maka bakal datang ba'di sabada kaula naun anu datang teh kaumun nyaeta hiji kaum yuroji'una eta nga balikeun eta kaum nya bil qur'ani kana naun kana Quran taraji al ginai kalawan naon ngabalikeun lagu-laguna gitu lagam-lagamna wan nauhi sarang naon sarang sok sasambat gitu ya la yuzawiz henteu ngaliwat ya la yuwa la yuzawiz henteu ngaliwat ieu ahli qiraat ya hana jirohum kana naon kana puhu tikorona ieu naon ieu kaum gitu ya berarti tadi teh kaum ieu na teh fa'ilna teh mohon maftunah maftunatun tur anu di datangan maftunatun tur anu di datangan fathahna cina tur anu di datangan maftunatun tur anu didatangan naonana kulubuhum nyaeta hatena itu kaum-kaum wa kulubu allazina sareng pirang-pirang hatena jalma-jalma yu'ji buhum anu naon yu'ji buhum anu ngaget ken ka itu kulub kulubna itu kaum naon sya'nuhum nya eta kalakuanana eta kaum-kaum rawa pantas ngiwatkeun kana ieu hadis saha Hazifah nya eta Imam Hazifah al-qada al-qadatu ari hakim al-qudatu ari hakim ya al-qudatu ari hakim salah satun eta teh aya tilu hakimnya anu sok ngahukuman isnani ari anu dua pinari eta bakal lebet kana naon kana neraka wa wahidun sareng ari nu hiji pil jannati eta teh bakal lebet kana surga mana cenah rojulun kaiji hiji rojul hiji rijal hiji hakim teh alima anu uninga eta rojul teh ieu hakim tehnya alhaqo kana anu bener kana anu hak pakodo maka ngahukuman ieu rojul teh bihi kana ieu hak bahwa ieu rojul teh pile jannati insyaallah bakal dilebetkeun kana surga. Jadi sesuai gitunya sareng ieu na kitu.
Wa rojulun sarang kadua hiji rojul, hiji pameget, hiji rijal. Kodo ngahukuman ieu naon rojul teh ieu hakim linasi kajalma jalma ala jahlin kalawan netepan jalan anu bodoh betulnya bahwa mangkari ieu rojul teh ieu hakim teh ieu kodo gitu ya pinari eta aya dina bakal lebet kana neraka. Wa rojulun sareng katilu nyaeta hiji rijal hiji rojul aropa hiji hakimnya aropa anu uninga ya rojul teh ya hakim teh alhaqo kana bener tak ya teh perkara teh te bener ya pajaro tului naon lacut disleweng nyelewengkeun ya rojul teh pil hukmi dina masalah hukumanana gitu bahwa mangka ya rojul teh ya hakim teh pinari bakal dilebetkeun kana neraka. Tak hukum diurangnya, nya model di alam dunia bisa wae anu bener disalahkan, anu salah dibenerkan komo ageng amplop namanya bangsa sobokana nama wah gitu rishwahna gitu gitunya kan matak oke nu paling adil nama alaisallahu bi ahkamil hakimin oke anu ngahik ngahakiman anu paling bijaksana anu paling tinggi mangke nyaeta saha Allah Subhanahu wa taala nya atak namina geukeun di alam dunya di alam dunya tempat rame di alam dunya nya anu salajengna dina hadis anu salajengna keneh saka bujengna penten bujeng hadis bari sedekah loh sekedap deui nya Pak siap qalilul fiqhi ari saeutikna jalmi anu ngartos kitu nya jalmi anu fikih teh ya khairun eta langkung sae min kasiril ibadati tibatan seueurna jalmi anu ibadah ta ieu teh ibadahna teh bigoiri ilmin tanpa sareng ilmuna teh kitu. Jadi mending kene saeutik jalmi anu ngartos gitu karena agama, karena ilmu gitunya, karena pikih gitu. Ya teh langkung sae bu, tibatan seueurna jalmi nu ngalaksanakeun ibadah. Tadi teh ya atuh berarti ibadahna teh tanpa sareng ilmuna. Matak urang sagarupi amalia urang ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala eta teh kedah sareng ilmuna. Contoh urang bade netepan, urang bade abdas, kedah sesuai sareng pardu wuduna kitu. Nya, pardu wudu anu genep teh sok laksanakeun ku urang. Ulah ana urang abdas wudu keceuwis beres wudu teh. Komo teu diniatan mah. Komo kalitu salatna. Nya, matak wudu teh kedah sing leres ngawitan tina pardu wudu anu genep tina naon ngawitan tina niatna teras ngumbah naon raraina teras panginten naonana pananganana teras ngusap salah sawios tina rambut teras naon sampeanana teras kana tartibna kitu nya tah eta mata kedah nanaon geus sareng elmuna mata kaditu teh nya kalitu mardudatun latuk balu wa kulluman bigoiri ilmin amaluhu mardudatun latuk balu ari tiap jalma anu ngalaksanakeun ibadah henteu sareng elmuna kitu kadituna mardudatun latuk balu ditolak sareng moal ditarima ibadahna ku Gusti Allah kitu nya tah eta. Matak urang sadayana teh kedah ilmu sareng ilmuna salat kedah sareng ilmu salatna kamari ibadah saum bulan Ramadan sareng ilmu saumna sareng kaifiatna sareng ilmuna ana ngalaksanakeun ibadah haji aya nu disebut manasik hajina sesuai dengan ilmuna urang bade ngalaksanakeun sagarupi na pon mah sareng ilmuna urang sedekah sareng ilmuna kitu nya ta eta berarti
intina kedah sarang ilmu, sarang orang diniatan ikhlas karena Allah. Tah eta pokoknya. Teras kadina wakafa cukup kanggo hiji jalma anu ngartos di mana ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala, sareng cekap bikin hiji jalma anu jahil di mana-mana dikagetkeun eta jalma kalawan naonna, kalawan biroihi, kalawan emutanana, kalawan pemikiranana kitu nya. Tah wa innaman nas sareng saktosna jalmi teh aya dua, kahiji aya mukmin, jalmi anu mukmin, jalmi anu iman, kadua aya anu jalmi anu jahil gitu. Mataku naon kapungkur nuju zaman Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di daerah kota Mekah Al Mukarromah, sadayana teh Bu, matak eta disebut zaman naon jahiliyah nya, jalmi anu bodoh. Dalam artian eta zaman jahiliyah teh Bu, ari dari segi arsitektur bangunan mah nya tos pada naon maranehanana teh pada naon megah gitu bangunanna naon sok. Zaman ayeuna muda kapungkur di Mesir aya istilah naon sphinx, bangunan bersejarah, piramid nu karitu dan lain sebagainya nu terbuat tina batu dan lain sebagainya. Tapi dalam artian jahiliyah didinya teh orang-orang kapungkur belum sampai pola pikirna tah ieu akalna teh belum tahu siapa orang yang telah menciptakan aranjeun teh gitu. Tegasna pola pikirna can dugi ka nya, pola pikirna ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Matak disebut zaman jahiliyah. Matak waktos lungsurna dibabarkeunana Kanjeng Rasul ka alam dunia asana tina zaman jahiliyah, dugi minad dulu mati ilan nur. Matak tina cahaya anu gelap gulita sumping Kanjeng Rasul dibabarkeun kana nyaeta anu terang ben derang teh anu cahaya teh gitu. Tina zaman onta kana zaman Toyota ayeuna nya, tah eta kabeh mah aya onta ayeuna mah Toyota gitu nya tah eta. Wah, sareng sagarupina we. Jahil matak urang teh kedah naon? Ulah kan edina sapali keterangan ulah al-qona'atu bil jahli kan nya, sok aya ngan ku Pak Ipin diuningakeun. Urang teh qona'ah ngarasa cukup ku dina kabodohan. Berarti urang teh kedah naon? Kedah nyiar ilmu kitu nya. Tah eta di mana we kitu. Ulah betah dina kabodohan diri pribadi urang teh kitu nya. Sabab engke urang bisi dina ibadahna, urang teh naudzubillah urang ibadah mang taun-taun kitu nya. Dari pribadi orang hirup di alam dunia, tapi orang teh cek istilah Sunda mah gawe capek teka pake gitu. Ibadah orang teh mang puluh-puluh tahun, tapi orang teh jeung ilmu na naudzubillahi min dalik. Orang teh naon cenah ya Allah kita di alam akhirat teh kami teh bari tuh ibadah cenah ka Allah teh, tapi mana cenah ieu teh pahala orang teh mana, pahala abdi teh mana cenah, cek hiji hamba cek hiji pulan. Nah handa anjeun ibadah barata di alam dunia teh anjeun mah teu sesuai dengan ilmu na, henteu lain karena kami, lain karena Allah cenah. Anjeun mah tuh karena si anu, karena anu, karena anu cenah. Sok pentajik pahalana tuh ka anu tuh, tuh ka anu tuh, cek Gusti Allah teh naudzubillahi min dalik. Matak urang sagarupi ibadah teh kedah karena Allah Subhanahu wa taala, ikhlas karena Allah tah eta nya. Keun yang penting urang diniatan ikhlas, ai masalah ikhlas mampu eta mah tos aya dina manah urang samudayana nya. Urang diniatan yang penting dina hate ya Allah abdi talab ilmu, abdi ibadah teh seja ikhlas karena Allah, ngalengkeun kabodohan dina diri pribadi urang samudayana nya tah eta nya, diri pribadi urang samudayana tah eta. Matak pala tu'di maka ulah milaraan anjeun al mukmin ka jalma anu mukmin, wala tuhawir sareng ulah maduan anjeun ulah silih musuhan anjeun al jahil ka jalmi anu bodoh kitu nya tah eta.
Terus qalilut taufik ari saeutikna jalmi anu taufik, jalmi anu kenging pertolongan gitu nya. Khairun eta teh langkung sae min kasiril akli, tibatan seueurna naon akal gitu. Mata kurang teh kugus si Allah ta'ala kan. Wallahu al-muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anabi wabillahi taufik wal hidayah. Kiranya aya. Tah urang aya taufik sareng aya hidayah. Upami taufik mah eta mangrupikeun pertolongannya ti Gusti Allah. Upami hidayah eta mangrupikeun petunjuknya ti Gusti Allah nya ta eta. Termasuk masalah hidayah mah eta teh mangrupikeun naon? Eta mah mangrupikeun hak prerogatif urusan Gusti Allah eta nya hidayah mah. Kapungkur dina sejarah kapungkur Kanjeng Rasul salah sawios nu janten naon pamannya Rasul kan ku Kanjeng Rasul teh supados dinaonkeun teh dituntun supayos naon sok ceuk urang teh hei paman hei ami sok ucapkeun yeuh dua kalimat syahadat ya nyata saha eta teh kapungkur nyata Abu Thalibnya ta eta ceuk urang masuk ucapkeun dua kalimat syahadat insyaallah paman engke bakal sasarengan sareng kami lebet kana surga sebab paman teh nu parantos ngurus kami nu parantos ngagedekeun Rasul gitu nya nu parantos ah sakitu naonana sakitu bageurna gitu nya ngabela kana agama Allah ka Kanjeng Rasul gitu. Tapi waktu harita aya hidayah teu aya nya. Mata lungsur salah sawios ayat Al-Qur'an. Innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi may yasha. Innaka sayaktosna anjeun Muhammad la tahdi moal bisa maparin hidayah anjeun Muhammad man nya eta kajalma ahbabta anu dipika cinta ku anjeun Muhammad tegasna ka paman anjeun nya eta Abu Thalib sakitu paman anjeun anu mika cinta ka anjeun anu naon walakinallaha yahdi may yasha akan tetapi na Allah anu maparin hidayah anu maparin petunjuk kajalmi anu dikersakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Tuh, ai can dikersakeun ku Gusti Allah mah eta Abu Thalib ucapkeun dua kalimat syahadat teu nuju ka sakaratul mautna kan henteu nya. Matak sapalih kaul mah matak leres Bu, syaratna teh naon? Kaimanan heula, iman heula kitu. Termasuk ngucapkeun dua kalimat syahadat. Sakitu anu ngabela na ka Kanjeng Rasul sapalih kawal mah eta Abu Thalib teh da teu iman teh kitunya ka Allah teh tacan gaduh hidayah ti Gusti Allah teu dipaparin hidayah ti Gusti Allah matak etana teh siksaanana teh sapalih kawal mah dina keterangan teh jadi ngagolotrokna tah tieu tah tina naon tina sampean sampe kana naon munan gitu eta nu pangringan-ringanna eta Abu Abu Thalib teh gitu nya sangkirang nah senajang eta sangkirang anu ngabelana Kanjeng Rasul muhun da pamit acan ngucapkeun dua syaratna dua kalimat syahadat menyata asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah can lamun ngucapkeun eta mah insyaallah bakal lebet kana surga berarti salami nawe manten lagi kana naon kana dina neraka na Allah gitu ya ta upami taufik mah nyata pertolongan gitu sok aya gini urang teh eta jalmi anu mukmin contoh eta teh bade cilaka ya si eta jalmi teh jalmi anu mukmin teh tapi da ku Gusti Allah teh sok aya dinaonkeun disalametkeun dipengkolkeun ieu teh jika nanti bakal ketabrak secara syariat nanti tapi ayah sok anu ka urang teh nggak yakin gitu nggak ngangkatkan tapi anu nggak belokkan ka urang teh tah eta mangrupikeun taufik eta teh eta mangrupikeun pertolongan ti Gusti
Allah. Tah eta nu disebat taufik teh pertolongan. Maka kali itu aya disebat khawarikul adat teh aya disebat karoma. Eta mah dipapankeun ka jami anu naon? Anu mulia kitu nya. Karoma ka para wali, lain mih karomah, aya mih karomah kabungkur. Eta mah jenengan mih eta. Karomah mah nyata dipaparin ku Allah kejadian luar biasa kajami ka para wali. Ya disebat maunah ya. Maunah mah ka jami anu soleh teh ya kitunya. Aya irhas eta mah ka calon pi nabieun kapungkur Kanjeng Rasul. Aya tepang sareng pendeta Bukhaira teh nya. Kade ieu ye paman, hei kade ieu namina Muhammad kedah diurus ku anjeun sampai ka gedena sabab ieu engke Muhammad ieu teh bakal jadi pi nabieun. Aya ciri-ciri nanya irhas teh ya. Aya nu disebat oge nu terakhir namina teh nyata mukjizat eta dipaparinkeun ku Allah ka para nabi para rasul. Anu hiji deui nyata istijroj eta mah dipaparinkeun ku Allah ka jalmi anu kafir. Mata ulah aneh bisi jalmi anu kafir ayeuna baleunghar gitu. Tibatan jalmi anu muslim, anu mukmin gitu nya. Keun, eta mah istijroj bu, ku Gusti Allah geus disungkun di alam dunyana. Keun tah ayeuna kebahagiaanna pikeun maneh ayeuna di alam dunya, tapi engke di alam akhirat maneh mah moal meunang bagian, moal kenging surgana Allah. Engke salawasna manehna engke bakal aya di alam akhirat tegasna dina neraka. Cek orang kafir ya Allah kembalikeun deui abdi teh ka alam dunya. Kaulat arek ibadah, arek ngucapkeun dua kalimat syahadat, cek Gusti Allah teh moal. Mane moal bisa? Da enam geus beda alam, aya na bae teh alam dunya. Atuh naon di alam dunya bare teh cenah hirup anjeun 80 taun naon pake naon cenah. Nah pake mumpang ka kami, cek Allah teh kan bareto kami geus ngutus aya para nabi para rasul tuh aya ajengan aya kiai aya ulama anu maparinkeun ilmu ka anjeun naha kakak henteu narurut cenah nya tah anu ngajak kana dakwah anu kana bener kana anu pialuseun kana ka kami cenah kitu surah Allah ah moal bisa kitu nya kitu tos sekapnya tos tabuh 5 langkung. Mugia panten ilmu anu didugikeun ku Sim Kuring. Mugia ageung hikmah sareng manfaat khususna kanggo diri pribadi Sim Kuring, tiasa ngamalkeun Sim Kuring dina kahidupan sadi dinten. Sami mugia urang sadayana ayeuna ku ngariungna sing janten saksi kanggo engke urang pakumpul deui di alam akhiratna. Sing aya dina rahmat magfirah Allah Subhanahu wa taala. Dilebetkeun ke sasarengan kana surgana Allah Subhanahu wa taala bi barokati surah Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Mangga urang tutup kawasan hamdalah sinareng doa akhir majlis sareng selawat. Alhamdulillahirabbil alamin subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin illadhi ja'ana bil haqqil mubin wa arsalnahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin illadhi ja'ana bil haqqil mubin wa arsalnahu rahmatan lil alamin.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil ladzi ja'ana bil haqqil mubin wa arsalnahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Wallahu al-muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.